supaya aya iksiran di awak kurang baca sholawat jadikan awak kurang sebagai iksir cicing di mana baik kaderna kasep cicing di mana baik kaderna ganteng nah hiji jeung saha bae pang hebatna pang mencerangna bae jadikan diri orang iksir pantak Kangjeng Nabi anta iksiru wa goli anta misbahus suduri sabaraha cenah kiai maca sholawat ulah loba-loba sape-sapeting 4444 loba teh gimana bungkas benernya lamun awewe maca sholawat 4444 sapeting geus pokona mah lalaki mana nu teu kapincut bos mana nu teu kapincut pokona jelema neuleuh awewe eta si budak geulis amat kabeh nyebutkeun geulis bae iksir ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin al-ayat wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq al-hadis langkung tipayun orang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in Al-mukarramun para alimil ulama para asatid para tokoh masyarakat bil khusus kekersana ajengan anu ti Jakarta ongko Jakarta tapi bahasana Sunda cakula ieu pasti Jakarta tempelan tempel sebab bahasa Sundana akrab di sedak-sedak goreng ti Subang waktu mengkonon ya kurang doakeun mudah-mudahan anjeunna dipanjangkeun umurna pasihan kakiatan ku Gusti Allah dalam rangka negakeun agama Allah oge ka para qori nu kaleresan aya
perencangan simkuring tadi ngaos kurang doakeun kori-kori mudah-mudahan dipasihan panjang umur. Tamu urang nu teu seberang nu geus teu asing deui nu aya digigireun katuhu kula Profesor Dr. Kiai Haji Supendi AF, terkenal nyana di dunia solear Cisoka. Alhamdulillah eksis. Kumna nu haladir di dieu aya ketua, aya wakil, aya perangkat-perangkatna termasuk Amin Rais. Alhamdulillah araraya nyana kasorot ku sinar Kangjeng Nabi, asal keur muludan kasorot balik pareum deui. Iyalah tapi aya tamu anu luar biasa ya. Ini Madura, istrinya telah meninggal dan dia sekarang usahanya eksis. Kesini bukan semata-mata mau maulidan, ada yang dilihat, mungkin yang mana nanti bilang aja Pak Haji. Ya, ada saya di sini, murid saya umurnya 17 dibalik. Ngarasa ngora bae meureun nyananya, asal diberi 50 tahun bung. Hayangna 17 sudah 17 teu boga rarasaan beurnya. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Urang neruskeun lalakon nu kamari. Kamari urang maulidan bahwa Kangjeng Nabi teh dilahirkeun tanggal 12 Rabiul Awal. Bertepatan jeung penyerangan Raja Abrohah nu dipimpin ku Abu Rigol untuk menghancurkan Baitullah, sebut tahun gajah. Tuluy Kangjeng Nabi diutus di Mekah umur 40 tahun. Tuluy Kangjeng Nabi hijrah ke Madinah. Di Madinah berjuang Kangjeng Nabi 10 tahun. Di Mekah sabada diutus 13 tahun. 40 jeung 13 sabaraha Haji? Cepet ieu ngadek hujan. 53 jeung 10. Bener teh sih si budak ieu. Aing mah asal tepatnya percaya hitungan. Jangan menghitungna sok salah. Kamari ditanya bapana Kangjeng Nabi Yusuf, Ibrahim. Wah, itu beres ya mah. Barang kedua kali Ayub. Wah, mah kudu dibawa ke grogol. Masya Allah, Masya Allah. Tah. Jadi 63 tahun wafat Kangjeng Nabi. Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun hijriahna tahun sabaraha? Cepet atuh kamari kan sekarang sabaraha poe. Culat cilik keneh bae. Wafat Kangjeng Nabi umur 63 tahun. Tahun hijriahna tahun sabaraha? Masya Allah. Isi udah ngaji naon atuh. Ya Allah kamari. Atuh eta di Madinah sabada hijrah sabaraha tahun. Aduh parah jasa parah. Atuh hijrah di Madinah berarti nyana kakarak ngamimitan tahun. Geus tahun 10 akhir berarti 11. Tah
seperti eta. Nah, lamun tahun Hijriah na tahun 11 wafat Kangjeng Nabi, Masehi na tahun seberapa? Bener teu? Rada beneran saeutik. Kelempeng ya ieu. Masya Allah karim. Tah, eta lu perlu diingat kurang sejarah anu luar biasa. Pada tahun 580 Hijriah Islam mulai pudar deui lantaran Bizantium mulai hudang di tahun 400. Persekongkolan Amerika jeung multi nangis mulai walaupun can dibentuk Israiliyah Yahudi geus menguasai Aqsa, direbut Masjidil Aqsa nu dibangun diperbaharui ku Sayyidina Umar dijadikan gereja. Masya Allah. Maka saat eta seorang sultan anu gagah menjadi Imamul Haramain, ngaranna saha? Imam mun boga murid 100 kos kieu kabeh maninggeussan aing mah. Ya boga murid 100 kos kieu kabeh maninggeus lah bubarlah pondok bubar. Beletnya sebelet. Meureun usia oge meureun nya. Meureun usia ieu makin kolot makin kadina geus kudu di jerona mah alah. Geus diusiran bae ku pamajikanna ge. Jabatur mah batur muki kolot teh biasa anu di jerona mah masih eksis. Tapi ieu mah tawadu. Geus lanapa. Manfaat. Pamajikanna geus bosen deui. Jajamu berbagai jajamu. Temempan. Obat berbagai obat temempan. Mangade beaks. Aya nu mere resep. Cak nu mere resep make mangande. Nya nareangan ka unggal tangkal aya meureun 2 karung mah. Eleh bobule mah. Deui pamajikan haju mau belati. Ieu mending dipotong we. Inget-inget ka dongeng eta teh anu sok dicarekan bae. Salah dicarekan bae ku pamajikanna. Asal datang diparekan, asal datang dicarekan. Lah jakna aing geus kieu bang. Hirup. Ka kebon kirai, kabaran aya kuya. Potong hulu kuya. Teu dan di luhureun meja, tutupan ku turub saji. Diantep ke nyana keluar. Pamajikanna nempo naon ieu? Barang di deuleu. Innalillahi. Ieu kakak kunaon jadi hantem-hanteman kieu. Atuh marah mah marah bae mah dipotong kieu naon harepan aing. Tapi pamajikan ge nyana henteu haju gegeraan marah jeung ceurikeun teu dipandang geula. Paingan nyahoan bae cek nya aya mataan. Orenganan. Jaya irungan segala. Aya letahan paingan cek nya ieu. Masya Allah nyahoan bae nya ieu oreng mata aya. Tololnya we tolol. Aduh, barang datang salakina teh diasupkeun deui ka dinya. Langsung nya ngagedepret ka. Kudaon? Atuh kula sanajan marah bae ge tah mah watek. Ulah aju hantem-hanteman. Lah, salakina teh bongan. Boga duit marahan bae teh. Can ge nyandung geus bebeakan marah. Geus ka ulah sok kikituanan ka. Eta aduh, kahayang kula marah ge hook ka eta. Ente eta kunaon dipotong. Lah, bongan mah. Anjur kan tuh ieu cek salakina. Tunggul na kene. Aya. Nanyakeun tunggul. Teu beres.
Hayu cenah turun ka kamar, hayu sugan aya tunggulna, hayu. Langsung ka kamar biasa, nyana happy-happy. Ceknya nak aja tunggulna ge panjang kene. Katipu. Nyana bareng hudang teh. Teu mah lain-lain wae huluku ya paingan. Atuh marah deui nyana. Masih deui. Salah atuh bola bebenya nya. Bola bebeja huluku ya. Ah. Lalakina modal Haji Pendi meureun nya. Mukakeun rahasia bae. Teu buka akal. Guys, balikan deui. Nah, ieu tahun 580 seorang sultan ngaranna saha Haji? Salahuddin Al-Ayyubi. Ingat ka Salahuddin Al-Ayyubi waktu orang ke Mesir. Beuh, Haji Pendi di Mesir pohar. Asa panghebatna bae meureunnya. Pan urang Mesir mah sebenarnya garagah, garelis. Nyelenyana. Asa bebeneran di solearna teh asa bebeneran. Ngan peda buntutan doang. Aduh Gusti Allah. Nah, Salahuddin Al-Ayyubi nyana ceramah di Mekah, ceramah di Madinah, nu diceramahkeun kebersatuan umat Islam lantaran Aqsa berubah tina masjid nu dibangun diperbaharui ku Sayyidina Umar menjadi gereja. Urang rebut kembali eta umat Islam Madinah, umat Islam Mekah, tamu-tamu munggah haji setuju kabeh. Tetapi kan kesulitan kumaha ye carana ngumpulkeun jelema sadunya. Maka Sultan Salahuddin Al-Ayyubi nyana nyieun sayembara saha anu bisa ngalunkeun siiran-siiran jeung pujian-pujian ka Kangjeng Nabi bakal dijadikan nomor 1 pemenang, nomor 1, nomor 2 bakal diberi hadiah. Wah, Yaman nyieun, Turki nyieun, Mesirna sorangan nyieun, Irak, Iran, wah beh nyararieun. Naon kitu ngaranna? Siiran-siiran. Langsung ditilai tina sekian puluh nu menang adalah Ja'far Al-Barzanji. Eta teh anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nurin anta iksiru wa ghalli anta misbahu suduri ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat ya Nabi salam alaika. Ada sorana resep asa ngadenge galedeg. Salam alaika salawatullah alaika anta samta syamsun anjeun Muhammad lir teu beda jeung panon poe caang anu luar biasa. Bahkan ngaleuwihan ti panon poe mah ngan sakadarnya angan alam jagat raya. Subuh riem-riem jol panon poe ya Allah beungit Haji Pendi anu okos disolear kadeuleu beungit Haji Rusdi ge kadeuleu nu sakitu kasepna maksudna okos cepot. Haji Rosidi masyaallah Robi Sugara bey ngan eleh jangkung eleh mancung eleh gede sama ngaranna lain. Haji Masuri masyaallah lamun dideuleu kurang beuh pohara jasa bobogohan beak mobil hiji.
batur mah jantilok kayak bobogohan tilok beak mobil hiji ya mau bobogohan pleng bae spion eueuh balik kadinya ditanya ku Haji Wati spion ka mana lah budak nabrak dan nabrak mah tilok dua ieu dua kabeh ya Allah ya Rabbi menang saminggu sen eueuh cak Haji Wati aya sen ka mana sen ieu tabrak deui bae emang dipake ku sang budak ngaranna ge lah cek cenah teh sen eueuh masyaallah karim tilu eueuh setirna tilok aya nu kitu bobogohan jeung setir-setirna kaopat kali lempang suku cek Haji Wati ka mana mobil lah jual cek cenah teh sejarah luar biasa eta masyaallah da bajingan jasa teh hah padon poe nyorot ketingali nu kasep ketingali nu goreng ketingali geulis ketingali beke ketingali gendut ketingali kabeh boro-boro manusia munding hewan segala rupa ketingali jarum potong ge ketingali Kangjeng Nabi mah lain eta nyorotna datang ka ayeuna nyorot ka kampung Cilongok masyaallah Haji Patin kasorot ku sinar Kangjeng Nabi kasep alah si hasud si mah Haji Masuri kasorot ku Kangjeng Nabi beuh banyak ngayakeun muludan encan dibubarkeun geus nyen panitia deui resep jasa meureun nyananya aya leuwih namanan kitu ge meureun ya Allah ya Rabb ieu kasorot di dieu coba di dieu ieu kasorot ku sinar Kangjeng Nabi ieu di dieu ieu kasorot ku sinar Kangjeng Nabi ya Allah ya Rabbi berkatna dipanggul diiring ka ditu ya Allah cek kula rame-rame naon kuda keur ngobrol bajeng pamajikan pisan rame-rame naon si budak rame-rame barang di dieu horenganan ieu lembur kuring pohara ieu berkatna parahu aya kula mah geus bakana saminggu ieu mah dek jualan belah pokona warung dibawa ka ditu warung ya Allah ka pondok ku jalanna mun aya jalan mandek ieu naon ieu kasorot ku sinar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lain sakadar eta sorotan Kangjeng Nabi mah tina bodoh jadi pinter tina teu nyaho jadi nyaho masyaallah karim kita teu wauh ka Allah jadi wauh basyira wa nadhira sorotan Kangjeng Nabi nu paling indah bisa mindahkeun tina bodoh kana pinter nu paling indah sekali tina neraka ka surga dipindahkeun ku Kangjeng Nabi nu bakal jadi ahli neraka ku iman ka Kangjeng Nabi surga lain lalagaan pemindahan Kangjeng Nabi nu luar biasa ya Allah ya Rabb tentara Amerika nu kamari perang jeung Irak ratusan bahkan ribuan kasorot ku sinar Kangjeng Nabi mun kukula dicaritakeun wasilah di Amerika loba lu asup Islam wari muludan besar-besaran ribuan manusia ieu sorotan sinar Kangjeng Nabi ieu karim pohara jasa lamun di Soviet Moskow ayeuna Islam anu luar biasa lobana maulidanana ribuan manusia lamun urang ningali tadi 212 alumni jutaan manusia sorotan sinar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabara juta manusia nu kamari leumpang nu tadi aya di Jakarta ya Allah ya Rabbi lamun lain sinar Kangjeng Nabi nyorot mal bisa capek tah iyalah sinar Kangjeng Nabi mindahkeun tina bodoh kana pinter tina bengko kana lempang nu paling indah tina neraka ka surga urang di dieu diuk hayang pindah urang teh embung cicing di neraka dipindahkeun ku Kangjeng Nabi melalui maulidan ieu urang ngageser tek urang Cilongok teh jadi ka surga urang Cilongok ulah ka amin ieu urang mana urang Cilongok pindah ke surga ulah makan aku ieu urang mana ulah dek amanat ke malaikat Ridwan yang satu jangan dulu pakai ada syarat-syarat Cilongok mah tanpa syarat arasup ke surga emang nu bakolot urang gitu surga tapi itu jelas dipindahkeun
melalui sinar Kangjeng Nabi. Iyalah anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nurin. Mun dijelaskeun ku urang eta pohara anta iksir wa goli. Aduh setengah satu cuaca geus teu bagus kebari lanjutna iksir ya. Ya carita iksir engke bae urang malam ieu malam mana ya Senin terus Selasa ngaji malam Rebo malam Kamis di mana nah kayak orang cerita iksir di Asem sebab ieu geus teu mendukung hujan terus teu geus peuting kayak orang nyaritakeun iksir tegor kula beusi pohong kayaknya tanggung gua atuh geus setengah satu aduh sok jasa meureunanan juri Cisoka datang merenya anta iksiru wa ghali. Masya Allah aya hiji kayu ngaranna kayu iksir. Kayu iksir eta disarupakeun Kangjeng Nabi ka kayu iksir nu manta Kangjeng Nabi disarupakeun ka kayu iksir lain sambarangan kayu. Anta iksiru wa ghali kayu iksir. Masa Kangjeng Nabi disarupakeun ka kayu iksir lamun lain kayu iksir boga keistimewaan. Deh Haji Pendi mah mamawa kayu teh paling ge kayu kaoka tiruan. Aya deui kayu teh nya nama menang di Pakulonan teh lain Pakulonan non gara di kulon da ujung kulon. Paranti anti orai. Mantap alhamdulillah di pondok eueuh orai lantaran nyana boga antina. Sok ngagendam. Kadang-kadang nyana ngarupa orai. Pamajikan ge pamajikan kagetin. Isi orai di dieu. Barang dilenget-lenget ih jadi masalah ki. Mantap kulit dage ku ari hampir kos orai kulitna. Iksir. Ya Allah ya Rabb. Keistimewaan kayu iksir. Lamun urang dagang nyekelan kayu iksir dagang naon untung bae. Lamun urang nyekel kayu iksir, urang jadi pejabat, kajen teuing sakolana SD, hayang jadi presiden jadi iksir. Lamun urang beungeut jore, kos aja pendek lagi, beungeut perang. Nah, kuari hayang kawet. Yes. Beak geus teh geulis geus teh. Beak teh geulis geus teh. Kan lamun urang nyebut ge mah itu geulis da we. Geulis biasa-biasa bae. Itu tuh, nah itu mah gelis rada luhur. Tuh itu tuh tiung koneng tuh, beuh itu mah gelis dak luhur tah. Itu tuh nu tiung beureum, mau eta mah. Beak geus tah mah gelis. Tah, lamun aya awewe gelis aju dia kawinkeun jeung Haji Pendi nu panggalana berontak kula. Maksudna teu satuju. Masa beungeut jeung gelis. Nah, teu kudu dipelet lamun boga kayu iksir. Kadeulina Mang Haji teh kasep bae. Kadeulina ku sasaha bae ge kasep bae. Kulum. Lain kulum Mang Haji mah ya Allah kulum bego. Payah jasa ya. Otakna ya SDM-na ya Allah. Mang Haji ieu walaupun nyekel kayu iksir. Misalnya Mang Haji ayeuna ka Jakarta babarengan jeung artis deuleu Mang Haji teh kabita bae. Kadeulna kasep bae. Mang Haji misalnya babarengan jeung Ratmi B29 kadeulna kasep bae. Mang Haji. Hah? Emang nyaho ka Ratmi? Mang nyaho. Atuh sabeca sorangan pan nya mah. Kasep bae kadeulna. Mang Haji misalnya ka Uzbekistan kamari kan garilis jasa di Uzbek. Bih, eta orang Uzbekistan, Masya Allah, tukang sapu, nah di Uzbekistan tukang sapu, jeung artis Indonesia masih gelisan tukang sapu. Di Uzbek, bener cak Patriana, budak. Aing geus ka Amerika, geus ka Jerman, geus ka Inggris, geus ka Prancis, ka Mesir cak alal cak ka Maroko. Ieu lain ieu Uzbek, nya keur carita teh di Uzbekistan, ziarah ka Imam Bukhari. Waduh, barang ka Uzbekistan cek nya pohara teh jelema. Tukang sapu na bae. Tukang sapuna eta teh leuwih geulis dibatan artis Indonesia. Ih, karasep urang Uzbekistan paingan Imam Bukhari kasep jasa. Nah, ieu carita iksir ya iksir. Mang Haji mun nyekelan ka iksir, hajo ka Uzbekistan. Awewe nu sakitu garilisna neuleuh Mang Haji. Mang Haji teh kadeulina kasep.
begitu kuari terbuka iksir terbawa iksir padahal mah kasep yang ngaji sakieu mah kasep tapi ku batur di pajar jore we heran ku lagi kurang ge padahal sakieu baca kasepnya tapi asal dibedakeun ieu kasep teh ih jariji ceuk tah aya jariji asa nah ieu kurang iksir supaya aya iksiran di awak kurang baca sholawat jadikan awak kurang sebagai iksir cicing di mana bae kadeulna kasep cicing di mana bae kadeulna ganteng ngahiji jeung saha bae panghebatna pangmencrangna bae jadikan diri urang iksir mantap Kangjeng Nabi anta iksiru wa goli anta misbahus suduri sabaraha cenah kiai maca sholawat ulah loba-loba sampai sapeting 4444 loba teh gimana bung kasep benernya lamun awewe maca sholawat 4444 sapeting sampai sapeting geus pokona mah lalaki mana nu teu kapincut bos mana nu teu kapincut pokona jelema neuleuh awewe eta si budak geulis amat kabeh nyebutkeun geulis bae iksir ya Allah ya Rabb ya orang lanjut ke lantaran situasina ya insyaallah malam Kamis jangan kalau masih pohonnya iksir orang tutup ku doa doakeun panitia mudah-mudahan diberi panjang umur diberi kekuatan diberi tabah nyana gitu kene panitia pembangunan masjid wakil nage mudah-mudahan diberi kuat nyana rada muriangan baik wari kadeun aja jadi besar harapan besar kahayang tenaga eueuh ieu wakil nah eta nya kitu kene urang nu halal hadir di dieu mudah-mudahan jadi iksir kabeh mudah-mudahan dihampura dosa urang mudah-mudahan akhir hayat urang husnul khotimah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-munada fil azmani wal ma'arib ari anu disebut diceluk digero dina firang-firang zaman jeung pirang kabutuh wal maqasid jeung pirang-pirang maksud khamsatun eta lima. Urang setiap menit, setiap detik kudu terus ka Allah. Hese. Tapi kan aya nu bisa. Per detik, per menit, per jam terus teu pernah poho ka Gusti Allah. Hese. Tapi aya nu bisa. Tinggal urang geus datang ka mana ingetna ka Allah. Urang mah inget ka Allah teh ketika dibere gering. Mun urang dibere gering Allah goler di rumah sakit kakarak nyana Allah. Mantap cek Allah oh sia mah mending gering berarti. Lantaran sia mah lamun sehat tilok Allah-Allahan barang gering Allah-Allahan. Tah digeringkeun ku Allah. Itu keneh lamun dagang rugi Allah, masyaallah. Ieu si manajemen sakegeus bagus sako dagang rugi masyaallah. Oh, cak Allah maning dirugikeun ku aing. Itu keneh lamun katipu ku batur kakarak Allah-Allahan. Nah, jadi berarti lamun urang nili kadinya eta panyakit teh ngadeukeutkeun urang ka Allah lantaran ku sebab urang gering urang inget ka Allah keur teu gering mah teu inget ka Allah berarti gering jalan menuju Allah rugi jalan menuju Allah katipu jalan menuju Allah. Waduh keur teu katipu mah teu wawuh jeung kiai barang katipu boh subuh ge ditanggoan kiai salat subuh ditanggoan kiai ngaji ditungguan keneh bae nyana deuk bebeja bahwa nyana katipu kamari mah keur meunang untung teu pernah datang ka imah kiai berarti aya anu wawuh lah ka kiai ku sebab katipu nyana nu mantap
tipuan eta termasuk jalan ke Allah. Geus we urang minta mudah-mudahan gak tipu deui. Mudah-mudahan motor leungit deui. Deres mun ayeuna sabar, mun sabar. Jadi nu jelas mah urang mun tayang teh ulah kasasa per detik. Wal ma'arif ketika aya kasanget jeung kabutuh ka Allah. Wal maqasid naon anu diperlukeun ku urang nu dimaksud ku urang Allah. Nah, jang paranti mun tayang ka Gusti Allah 5 nomor kahiji al mufradul alam. Iyalah mufradul alamnya wa huwa al haqqu jalla jalaluh Allah jalla jalaluh wa hadha huwal maqsudu bizzat wal arba'atu wasailu nu opat sakadar wasilah nakirah maksudah nakirah ghair maksudah wal mudhafu wal musabbah bil mudhaf ieu adalah sekedar wasilah asli nama adalah al mufradul alam. Mantak wa qad yutlaqul mufradul alam ala rasul alaihi salatu wassalam. Kadang diomongkeun mufradul alam teh ka Kangjeng Rasul alaihi salatu wassalam lintiradihi bil kamalat. Lantaran intiroda Kangjeng Rasul kalawan sifat kasampurnaan. Eueuh tandingna Kangjeng Rasul. Untuk nilai-nilai kesempurnaan neangan timimiti Kangjeng Nabi Adam datang ke akhir makhluk moal ayat tandingna untuk mencapai kesempurnaan ialah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa zuhurihi bil mujizat jeung lahirna Kangjeng Nabi dengan berbagai mukjizat zuhuron naril guro lailat sakumaha lahirna seuneu ipeting di tengah kerpoek anu luar biasa aya seuneu wabeh neuleuh kadinya mentak ialah diisyarahan sahibul burdah khafata kulla maqamin bil idhafati inudita birrafi mithal mufradil alami ieu tah dina burdah tah aya tah khafata ngasorakeun tuan kulla maqamin ing saban-saban maqam bil idopati kalawan den idopatkeun idnu di tawaktune den celuk tuan sira Muhammad birrofi kalawan rofi misal mufradil alami hale umpamane mufrad alam ta aya mufrad alam dijuluki Kangjeng Nabi ku mufrad alam. Kangjeng Nabi teh hiji manusia di bajuan kadeleuna makos jelema lantaran di bajuan di sorbanan padahal jero nama nur ilahi. Ay Habib Rojak mah asli manusia. Jubah Kangjeng Nabi mah diperebutkeun ku sahabat jang engke boe supaya engke bisa gebedas di malakal mau malaikat munkar nake man rabbuka hai sulah sok aju punya tanya boe deuleu boe percayaeun kan malaikat ge coba make jubah Habib Rojak man rabbuka naon sih acak malaikat ieu jubah saya jubah Habib Rojak jeung Habib Rojak lah ka dieu sembarangan bae sia rojak ditantangkan ke malaikat ya Allah ya Rabbi teh Kangjeng Nabi teh di sorbanan di jubahan di sarungan zahir nama padahal nur ilahi anu Kangjeng Nabi mah hampang Kangjeng Nabi mah berbuktina subhanalladzi asra minal masjidil haram ilal masjidil aqsa hiber Kangjeng Nabi ti masjidil haram ka masjidil aqsa ti masjidil aqsa langsung naik ka sidratil muntaha beuh malaikat Jibril ge geus teu bisaeun nganter Kangjeng Nabi ku luhur-luhurna pangkat Kangjeng Nabi teu bisaeun kekeh Kangjeng Nabi teh ngajak malaikat Jibril mahnya Jibril aya kudu ditinggalkeun mah pantadina ge anjeun nu ngajak kaula mahnya ayeuna teu nganter cek malaikat Jibril hampura Muhammad geus lain wilayah ieu mah kan wilayah Jaki Tangerang mah
geus lain wilayah ampura cek malaikat Jibril kula mah datang ka dieu doang ante ieu mah hayu urang naik bae sakira-kira malaikat Jibril ngalengkahkeun ka wilayah batur bakal kabeulem tutung malaikat Jibril ai lain wilayah na teu bisaeun malaikat Jibril ge tapi Kangjeng Nabi mah nyulucus bae ka luhur ngadadahan malaikat Jibril Jibril dadah eleh malaikat Jibril ku Kangjeng Nabi masyaallah naik Kangjeng Nabi mah terus langsung pendak sareng Gusti ieu keur carita sompralna walaupun teu meunang Kangjeng Nabi dicaritakeun pendak jeung Gusti kanu bodo mah lantaran besi engke pajar teh aduh hareup sedangkan pan Gusti mah tempat janu ngabutuhkeun ka tempat mah makhluk satungtung ngabutuhkeun kana tempat ihtiyaj jelema anu ihtiyaj berarti dhaif lemah atuh mun Allah ngabutuhkeun tempat atuh Allah lemah puguh tempat lagi nyieun Allah geus eta mah teu meunang dicaritakeun tah mah kos kitu mah hanya makom-makom tertentulah nu nyaritakeun bahwa Kangjeng Nabi muajah jeung Gusti bahwa Kangjeng Nabi Musa alaihissalam muajah mukalamah jeung Gusti mun dicaritakeun cara mukalamahna teu nyaritakeun Kangjeng Nabi Musa ge mun nyaritakeun Kangjeng Nabi mukalamah jeung Gusti Allah muajah teu nyaritakeun muajahna nu penting mah oleh-oleh ti Gusti Allah salat 5 waktu sakitu bae geus mantak Siti Aisyah mah rengeseun jasa saha anu ngomongkeun bahwa Kangjeng Nabi teh cenah amplok jeung Gusti Allah ulah Siti Aisyah mah keras kunaon lantaran beusi kadenge kuno bodoh oh berarti Kangjeng Nabi di luhur kapanggih jeung Allah berarti Allah aya di luhur kan gitu nah ieu bahaya kan lamun Allah aya di luhur berarti harita teh meureun Allah atuh pahareup-hareup jeung Kangjeng Nabi wah cilaka teh kos kitu eta tah jang nu bodoh ulah nyaritakeun kos kitu dumadak dek dijadikeun wali teh ku Gusti Allah ieu teu sambarangan jelema nu teu mondok moal 100% moal jadi wali geus moal we cak aing moal udah sok nungtut sia sia sok harenges aya mah nya cenah wali aya kitu mah Allah aya kitu mah mondok embung sia jadi wali hayang boloon wah cenah teh mah kos emang bangkat kawalian emang jang kiai doang yeh pugu kiai ge kagol karuan henteu jadi berarti kudu nu pinter lantaran engke di dunia kewalian teh aya musyawarah di alam gaib para wali mungkin bae musyawarahna di pendopo zaki eta mah meureun bangsa grup wali-wali Haji Fudoli meureun teh mah balik menang 3 juta kan Bud 3 ta 4 hah eta mah wali boloon teh mah aya anu engke musyawarahna teh mungkin di tengah laut aya nu musyawarahna teh mungkin bae engke di gua aya engke musyawarah teh di luar negeri di dunia kewalian teh kos urang bae kos kieu kos dunia nyata nu mantap kuari teh teu eureun ieu teh musyawarah nu zahir secara praktis keur dimusyawarahkeun saha calon presiden Indonesia padahal tadi musyawarahkeun geus nyararahonyana si eta nu bakal teh hese di Indonesia mah siga nya we urang teh dikutak-katik padahal mah dah geus kos kitu bae hese di Indonesia mah nu mantep teu jelas urang milu kanu teu jelas we saudara remeng-remeng bae nah iya di dunia gaib ge sarua bae andai kata bakal pibahayeun gede tetep ditoel jadi teu kaluar tah dunia teh aya 2 dimensi urang kuari kan keur aya di zahirna mah kos kieu urang lamun disingkapkeun kuari disingkapkeun ku Gusti Allah tek bae kabuka aya jin di dieu loba di dieu teh urang babarengan hirup urang jeung hirup jin bareng ieu keneh ngan disingkapkeun ku Allah trek oh urang teh aya di kerajaan jin biasa we darariuk biasa jin ditutup deui jieu urang kieu dibukakeun deui aya jin loba ambal aya nu geus kubacana jin eta mah jin mah anu bangsa make baju koneng teh eta jin geus kitu teh janggotan eta jin kumisan nu telok di sisiran kumisna eta
tutup deui. Oh dunia urang deui tuh kan kos kitu teh da urang kuari urang kan dibuka ditutup hijab urang hate urang ketika hate urang dibukakan trak bakal kabayang sesuai jeung pangkat namanehanana aya anu diinkisapkeun ku Gusti Allah teh langit kahiji aya nu diinkisapkeun langit kadua aya nu diinkisapkeun katilu aya nu sidratil muntaha diinkisapkeun ku Gusti Allah ih eta tah rahasia Allah tah mah nu kos kitu mah kumaha kaluhuran pangkatna jadi urang ditutup deui biasa deui ketika dibuka diinkisapkeun kadeuleu eta mah geus kos kitu bae urang keneh tetapi ieu teh ku Allah aya disingkapkeun aya ditutupkeun kuari rada lalaunan we heulanan urang lalaunan tatadina teu nyaho rukun wudu kuari jadi nyaho rudu urang kan jadi rapih sesuai jeung rukunna eta kakarak nyingkap syariat kamari mah aing wudu teu puguh teu karuh horenganan horeng kos kieu nyingkap syariat kakarak teh mulai nyingkap syariat teh dina salat ka kamari ieu mah padu doang tarang di mana sujud katutupan elos jempol suku di mana sujud teu noker ge terus bae dan lain sebagainya begitu urang geus ngaji rukun salat rapih kuari kasingkap syariat ngaranna kakarak disingkapkeun syariat doang urang geus tenang pede urang asup ka masjid teh melangkah dengan pasti masyaallah dek nangtung belah mana bae ge dek dideleukeun ku saha bae aing akur jeung syariat Allahu akbar mantep dideleukeun lain jariat geus aya di dada aing heuy samarukna kumaha deleukeun Gusti aing sujud aing ruku aing dan lain sebagainya tegep jasa Allahu akbar sami'allahu liman hamidah wah mantap jasa ieu padahal di jero batin mah hayang kalem bagus kan salat aing udang-udang lagi gede kan weh mantap jasa nyoba aing bagus kan aing sanajan teu ka Irak ge bajuna memake kan eta kasingkap eta kakarak kasingkap syariat bae urang geus puas nyingkap syariat doang geus puas jasa tetapi ketika urang ngaberesan batin Masya Allah karim aya lelembutan horeng di awak urang teh anu lelembutan eta teh kahalangan ku nafsu anu nafsu eta teh horenganan ngendalikeun urang ketika urang terus nutur-nutur nafsu sesuai jeung watek lantaran mata urang teh diberean watek neuleuna hayang kanu indah-indah ceuli teh dibere watek ngadenge hayang kanu merdu-merdu irung teh dibere watek gambe teh hayang kanu sengit-sengit letah teh dibere watek mun ngicip-ngicip teh hayang kanu lazat jeung ngeunah leungeun teh dibere watek mun nyekel hayang kanu hipu-hipu lain ya Allah meukeun carita baheulanan suku teh ngawatek kabeh ngawatek satungtung urang nuturkeun watek eta berarti ngahayukeun nafsu moal kasingkap batin urang datang ka paeh moal kajen kumaha kudu kumaha tuh kudu dikhorikeun rusakeun mata urang kudu dirusak ulah supaya neuleu kanu indah-indah pereumkeun mata teh ketika neuleu nu indah mimitian carana kumaha carana make aturan syariat ulah dideleukeun kanu diharamkeun ku Gusti Allah ulah didegekeun kanu diharamkeun ku Gusti Allah ulah diambekeun kanu diharamkeun ku Gusti Allah sebab di dinya lah aya kalazatan sesuai jeung watak kuari kurang dipaksa nafsu kurang dikendalikan ketika aya awewe pereum cak nafsu kudaon pereum hidung benar cak nafsu bentar coba gua bentar deuleu aya awewe kok teu peureum hook putih Lampung gede adat tah eta watak akur tah deleukeun cak watak emang eta mengenaeun mun dideleukeun cak nafsu hayu di dinya teh aya nu ngadongkrak hawa
cak hawa deleken urang pan geus ngaji Baisuddin anu ngabangkitkeun agama cak agama haram tama ngadu antara Baisul Hawa jeung Baisuddin cak ajakan hawa deleken ngeunaheun di delekeunana waduh bibirna mantap jasa hai peureuh jasa bau pohara cak agama haram tete ulah tete heuy haram dosa neraka ngadu ajakan hawa jeung ajakan agama nu menang nu mana eta sia teu jawab biasana ajakan mun cak hawa delekeun lantaran geulis cak agama ulah lantaran lain mahram haram nu menang eta teh hawa apa agama tuh sia mah kitu pan dasar disiapan kuduna mah pan agama ai kuduna mah mun kiai mah pan ai mah kiai haram atuh kos kitu mah kecuali si batur deulekeun aya batur ulah kiai ondo tau kos kitu mah jadi itu mah jarwa isina ka jelema lain ka Allah nu mantak ma zahara wa ma baton eker ebreh eker samar tetep sieun ka Allah dina loba jelema haram Allah nu ngaharamkeunana dina eueuh jelema haram tetep Allah ieu lain pan dina loba jelema haram dina eueuh jelema ngintip ya Allah ya Rabbi tah iyalah khorik moal jadi khorikun lil adab lamun urangna teu ngakhorik sorangan nah penting saha sih nu teu tunduh atuh penting jak kabeh ge tara runduh lantaran emang ge secara syariat mah penting teh jang sare tapepan kabeh ge jadi jelaskeun kapan dina Al-Qur'an ge penting teh jang sare teh reup urang sare bersyariat masalah asal sesuai tetapi kapan urang mah hayang deukeut jeung Gusti Allah tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun ku urang teh adi teu usap ieu teh anggal-anggal aing lain teh cinta jeung teresep ka sia ngahaja sia teh nang meuli jang aing kasur aing teh lain terindu kasia tapi rindu aing kasia mantak dibeli ge ieu teh jang sare simbut atuh sia teh beuh lain lalagaan ku aing ngahaja nang meuli tapi naon hartina lamun nuturkeun sia bae mah nafsu aing teh hayang kasia tapi aing leuwih cinta ka Gusti Allah jadi isuk page-toge aing bakal ngagoler di beuteung kuburan lamun aing ngagugulung sia bae pan aing rugi tatajafa junubuh merenggang awakna ngajauhan anggal jeung kasur hampura anggal anil madaji aduna rabbahum salat nyana ka Allah khaufan sieun ceurik nyana tengah peuting wa tamaa boga harepan hayang rahmat Gusti Allah ditinggalkeun bae tempat sare teh geus we nyana mah sajadah nu geus sataun teu disusuh-susuh teh geus pohara deh ambeuna ge geus lain lalagaan tah bapana bentek Allahu akbar cak setan hawa bari numpakan setan numpakan hawa kiai atuna naonan pan di kamar teh aya anggal sakitu hipuna kasur pamajikan ngongkong gara-gara deuleu ngongkongnya kunaon haju ieu nyempil di dieu mun hareudang-heudang mun tiris-tiris nanaonan lah jabatur eueuh nu neuleuh ieu atuh maningan sare isuk tunduh gara-gara kiai isuk tunduh kajian kukubat terganggu ya kesehatan pan geus ka rumah sakit mah nyawa sorangan ih kula mah nganasehatan wae ka kiai waduh teh setan bolot bolos eta imang nasihatkan bage daripada isuk tunduh aju ka dituna kan terganggu kesehatan kan eta moal bisa ibadah geus ulah sok hanteman segala tahajud segala zikir le tuh sakawasana bae ya Allah ge nitah ka urang teh lain kudu kikieuan ye Allah teh nitah sakamampuan urang ulah sok dipaksa-paksakeun kitu urang haja tergiur tah ku rayuan setan bener oke nya tuh aduh dan naonan kikieuan atuh yo teu mendingan hees bae ka subuh hudang ulah loba teuing tahajud mah ulah loba teuing geus cukup 2 rakaat geus cukup teu kudu zikir-zikir teu kudu
geus bersareat ge ka sorga ieu wah mantep jasa geus asal kagoda urang ku setan ngaringkuk deui tapi lamun cak urang tolol sia goblok sia nu goblok sia setan teh sia lu goblok ngagoda aing ya tuh kiai teh tolol kudu ninggalkeun tempat sare sia bener nu goblok tungtungna mah kiai jeung kiai ngomong setruk stres kana cak pamajikan kok kiai jadi kiai ya salah kiai jadi kiai wah ya kudu bakal grogol ieu ya teu kudu diomongkeun seakan-akan seperti kitu paksa ku urang mata nundutan urang carekan mata goblok sia mata teu bisa dibawa ibadah awas ya ku aing dibebaskeun ka cai sia ku aing bila perlu kopi ya cak mata boleh oge sih aja ngarokok tapi ibadah teh lamun teu dikitu-kitu moal bisa ku manehanana jadi wali ku manehna jadi solih menang merangan nafsu ulah di deuleunya na bisa jadi wali na bisa hiber ulah di deuleu jadi solihina perang jeung nafsu ulah tah coba ge kabehan ge kos karar itu lamun teu kos kitu jeung moal bisa kabeh ge nya ngalentuk bae kieu bae aduh ampun eta keur perang eta nya keur perang sabenerna awas ya kopian tah eta sapali 2 kali encan manggih lazat kabelah dieuna lantaran dipaksa encan ngeunaheun encan ngeunaheun teh sabulan 2 bulan masih kene biasa bae teu ngarareunaheun encan dibere ku Allah datang ka mana perjuanganana datang ka mana nyana perjuanganana ketika tek setahun 2 tahun lantaran terus bae konsisten nyana penting hudang wirid penting hudang tahajud wirid ida mau tahu geus pokona mah aya nu ngebel ge nu ngebel aya SMS geus pokona mah aya lain ti parawan moal masih nyempilkeun kan bae teh moal tolol angel teh mah jadi wali teh mah nya menteng geus pepegatan nya asal penting mah sape segala teu aing mah geus ka Allah paksa awak di ka Allahkeun paksa di ka Allahkeun Allah kan selalu mere innallaha la yughayyiru ma bi anfusihim hatta yughayyiru ma innallaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru bi anfusihim moal ngarobah kecuali nya anu ngarobah mantap cek Syekh Abdul Qadir man ghayyara ghayyiru sajalaban nu ngarobah dirobah ku Allah kurang dirobah pikiran urang di kunaon-kunaon sia awak kunaon resep ka motor goblok tolol sia kunaon resep ka mobil ka Allah atuh boloon sia tolol sia kunaon atuh ieu resep ka janda herang goblok tolol eta teh urang teh atuh dicarekan di goblok-goblok urang deuleu atuh batur geus datang ka mana ibadah teh geus ngeunaheun batur mah geus ku Kangjeng Nabi geus dijelaskeun ketika salat nikmat jasa kagusa ketiga zikir ngeunah jasa Aisyah dek iraha tuh qurratu aini fi salat ieu salat bae teu ngeunaheun gangguanana dunia Aisyah kunaon cinta dunia goblok sia awak teu penting teh urang nyarekan awak sorangan sabulan 2 bulan satahun nah kulantaran urang teh diperhatikeun ku Gusti Allah beneran urang berjuangna urang teh perang mujahadah dibere ke ku Allah saeutik ner ai kongeunang aing makhluk diciptakeun anyar Allah teh khaliq nu maha qadim cicing di mana bae Allah nyahoun bari nyahona qadim aing mah anyar leumpang ka mana bae Allah nyaho peuting beurang Allah nyaho aing hees aing giuk Allah nyaho dih isin amat aing lamun teu ibadah ka Allah mun Allah neuleukeun aing keur di TV isin amat Allah neuleukeun aing keur dinaik lebe isin amat Allah neuleukeun aing keur ngobrol teu karuan isin amat sedengkeun Allah mah teu eureun-eureun kapan terus bae neuleukeunana nu maha qadim mah sia awak lamun dideuleukeun ku Allah per detik keur lain keur ka Allah meureun sia teh kana neraka sia awak dibere ngeunahna ilmu Allah
karak dibere ilmu seetik baku Gusti rasa bahwa Allah nyahoeun geus nikmat jasa bakal ngeunaheun hese nyaritakeunana lantaran didelekeun ku nu maha kawasa didelekeun ku nu maha jembar didelekeun maha gopur maha rohman maha rohim maha goni maha sagala-gala ieu dunia teh ciptaan manehanana ciptaan anjeunna urang keur diperhatikeun lah aing mah makhluk nu dhaif nu hina nu leutik nu pendek umur nu sakedeung haju diperhatikeun ku Gusti Allah rasa nyahona Allah teh terus-terusan bakal nikmat jasa aduh ngeunaheun amat kuari mah kelantaran geus asa dikajahokeun ku Allah salat teh beda nu kamari mah usolli sunnatat tahajjudi rakaataini Allah sejak kaulah salat tahajud bar benang saya kowe lantaran jauh kan jeung Allah make syariat per bulan datang ke Allah teh asa nganyahokeun ka urang nangtung aing dikanyahokeun diuk aing dikanyahokeun atuh salat aing teh pandang ti Allah teh geus nganyahokeun ka aing atuh geus malaekos kitu Allahu akbar masyaallah ngeunaheun Allah sami Allah ngeunaheun ketika geussan teh ta urang geus beres salat tahajud haju ngedeng dina anggal ke ji Allah nyahoeun aing ngedeng isin amat aing didelekeun ku Allah dikanyahokeun hudang deui kajen aing mah kajen teuing nundutan bari diuk lah daripada aing ngedeng isin jasa cak Gusti Allah sia hees eta dianggal ngeuneunahan isuk pageto di jero kuburan mah anggal dek nanaonan sia kudu sare dianggal nu bagus bayangkeun hirup sia bayangkeun ke sia di jero kuburan kuari make kasur anu bagus nanahonan atuh sia bayangkeun hirup sia bada maot sia di jero kuburan boro-boro kasur puguh samake eueuh bayangkeun ku sia kahirupan anu qaditu selanjutna dan selanjutna lamun sia kuari ngeuneunahan di dituna moal ngeunah mun kuarina sia teu ngeuneunahan di dituna bakal ngeunah lantaran kahirupan di akhirat mah kumaha kuarina lamun kuarina urang teh loba sieun di ditu bakal aman lamun kuarina loba aman di ditu bakal sieun sok sia awak aman teu kuari sia lamun kuari rasa aman di ditu bakal sieun mun kuari loba sieun di ditu bakal aman aduh geus moal bisa hees urang nikmat tapi ngeunaheun masyaallah nya kulantaran dibere saeutik dimangpaatkeun terus ka Gusti Allah oh beneran berarti sia tambah deui kuari asa didelekeun tadi asa dikanyahokeun kuari ngojai di ilmu Allah beunta asa aya ilmu Allah peureum asa aya ilmu Allah percis kos urang di laut mun urang ngojai haju kelem di laut teh beunta gigir katuhu kaleus sekelilingna cai kabeh ieu ge sarua urang seakan-akan ngojai dina ilmu Allah kaluhur kahandap ilmu Allah bae jadi dikanyahokeun ku Allah ditambah deui ku ningalina Allah dikanyahokeun deui ditambah deui ku arina ayeuna ku basir Allah ilmu Allah dan lain-lain ku kadengean ngadengena Allah geus asa jeung Allah bae ieu teh aslina Kangjeng Nabi nu kos kitu teh Kangjeng Nabi nu mantak Kangjeng Nabi bae mufrad alam seakan-akan ngan hiji dirina teh nyatu jeung Gusti Allah Kangjeng Nabi teh nu kos kitu mah nu mantak ieu tah bahasana khafadta anjeun ngahandapkeun Muhammad kula makomin kana seluruh makom eueuh makom nu bisa ngaluhuran ka anjeun saha bae ge boro-boro nu ngaran manusia cacak-cacak malaikat rajana malaikat ge Jibril teh geus tinggalin ku anjeun khafadta ya Muhammad bil idopati disuman dedehkeun ka anjeun mah numahi anjeun teh lantaran ibnu dita karena anjeun mah diceluk digerokeun biropi kalawan luhur langsung ku Gusti Allah jadi ente mah Muhammad mislal mufradil alam percis mufrad alam jadi ngahiji jeung Gusti Allah urang mun bahasa ngahiji jeung nu bodoh teu meunang kulantaran ieu mah keur nyaritakeun ilmu kawalian ngahiji teh pan hese ngahiji mah ngahiji rasa adapun urangna jeung Gusti Allah moal bisa lantaran urang mah makhluk Allah mah khaliq urang mah anyar Allah mah qadim manya makhluk jeung khaliq bisa ngahiji tapi kulantaran pikiran terlalu cinta terhadap Sarwiti sehingga seakan-akan menyatu dengan Sarwiti kabeh kadaleuna Sarwiti bae
aya naon bae sarwiti, aya naon bae sarwiti, teu dahar teu nginum inget bae ka sarwiti, teu make calana ngagayot inget ka sarwiti. Nyana sarwiti bae eta ngaranna mabok sarwiti. Disebut majnun sarwiti, disebut majnun laila, kuari majnun Allah, khariqun lil adat. Geus cenah seuri sorangan bae. Seuri bae sorangan senyum bae sorangan. Besing ke urang manggih nu seuri sorangan, senyum sorangan. Gagerogol lain deui perasaannya naeukeur jeung Gusti Allah mufrad alam. Nah iyalah urang mun tayang eueuh deui iwatika mufrad alam yakni Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ulah kasasaha ka Allah bae asal boga keyakinan diatur keyakinan urang teh urang kuari kakara keyakinan ka syariat urang makom syariat. Namun orang geus pindah makomna di makom toriko geus melalui yakin toriko. Orang geus datang ke hakikat, engke ge keyakinan orang keyakinan hakikat. Moal bisa keyakinan hakikat dihijikeun jeung keyakinan syariat moal bisa. Jadi berarti beda makom, beda makom. Nu mantap antepkeun bae. Moal ngahiji moal nyana di makom itu apeng-apengan. Nu mantap ketika aya khariqun lil adat seseorang ulah dituturkeun lamun bertentangan jeung syariat sebab urang mah makom syariat. Mantap eta aya jelema anu heranan ka Habib Lutfi Kiai Saroni heranan ka Habib Lutfi heran cak kana ieu Habib Lutfi tilok salat Habib Lutfi mah sakapeung waktu kadeuleut tilok salat mantap nyana namu magrib gadinya terus bae di jero hatena kok Habib ini enggak salat magrib juga enggak salat dicoba ku Habib Lutfi Kiai, coba tolong tuh ambilkan asbak saya di kamar. Cokot ku Kiai Syaroni di jero kamar. Habib Lutfi keur salat. Allahu Akbar. Ai tadi lu di luar saha? Ai itu di jero saha? Teu kahartieun ku Kiai Syaroni. Tadi kita ya Habib Lutfi keur salat. Allahu Akbar. Nya nyokot asbak ge sieun jurig teh asli. Jurig teh asli tah. Eta kan hese eta kos kitu. Kaluar deui mau asbak Habib Lutfi keur ngaroko bae. Tuturkeun ku sia ngaroko Habib Lutfi. Sia ujana mau salat-salat Habib Lutfi ka sorga teh sia bangke ka neraka jahanam sia je mah kumaha ulah dituturkeun wayah urang wae salat mah salat bae moal datang kos Habib Ahmad Jakarta teh Habib Ahmad Jakarta pan Kangjeng Nabi Qadir teh bisa didadak bisa dipanggil bisa didadak jangan mah ya Nabi Allah Qadir alaihi salam ta'al hina wahai Kangjeng Nabi Qadir kadir sakedeung aya perlu haju bae tangkal buah nu dihareupeun nya wer kos aya angin gitu tabret datang Kangjeng Nabi Qadir teh biasa sasalaman bebeja dan ya sudah cukup kaluhur deui ente ge coba ge kitu guys coba ge ente deui mah wahai Qadir saya ada perlu wer tangkal buah ente ge kitu bakalna kuntilanak do datang jadilah udah cerita makom-makom kos lalagaan wali teh kos lalagaan kos lalagaan tapi nyata nah nu mantap hese lamun nuturkeun zahirna bae loba nu katolojok jeung wali mah lantaran kadang-kadang nu dituturkeun daharna bae kadang-kadang ngarokona bae horenganan eta nu zahir nu eta anu hiji deuna di mana moal kaharti ku eta atuh kos kitu amat emang kos gitulah kehidupan para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala urang kuari bisa zarat ka Maulana Hasanuddin henteu amprok bae jeung Maulana Hasanuddin ketika amprok jeung Maulana Hasanuddin wallahu alam boro-boro dibere Maulana Hasanuddin kakarak dibere Gus Dur bae urang teu kaharti dibere Gus Dur bae geus teu kaharti lalagaan luar biasa pan Gus Dur mah sering lalagaan biasa eta pan inget dina anekdotna Presiden Bill Clinton teh ka Indonesia mau anjing penetapan lamun kurang di naon kitu ngaranna diperhatikan hayang seurina aya tapi kagetna aya eta nu di kapal teh kan loba lah nu di kapal naik kapal Bill Clinton naik kapal Presiden Prancis naik kapal Gus Dur naik kapal pan seserian ge lamun diperhatikan ku urang begitu dikaluarkeun lengan Bill Clinton oh ini Amerika cek Gus Dur kok ketahuan Amerika ini patung Liberty kan kepegang sama sana oh iya betul mata cek Presiden Prancis ini Prancis emang kenapa ini Tugu ada kekedat oh benar cek Gus Dur tinggal Gus Dur mikiran baik oh ini Tanah Abang ceknya
Cek Bill Clinton, kok tahu ini tanah abang Gus? Jam saya hilang. Sial dah Gus Dur. Lalagaan dia lamun diperhatikan ke orang maknanya jero jasa. Ketika Gus Dur carita jeung Bill Clinton carita jeung Presiden Castro dan lain sebagainya, pimaknaeunana mengarah kana kewalian kabeh. Ketika kabeh di dieu teh nyaritakeun soal kitu jilbab, Gus Dur menentang. Ketika pornografi, Gus Dur menentang. Kakarak dibere Gus Dur bae urang geus teu kaharti, padahal mah ku caranyana lah. Lain zahir, lain batin, teu kaharti. Urang ge lamun amprok jeung Raden Patah pasti bae. Loba nu teu kaharti, urang amprok jeung Maulana Sareng jeung Sosari Hidayatullah, pasti ketika berhadapan teh loba nu teu kahartina kakarak segede Gus Dur ge teu kaharti. Tobat Tuan Syekh Abdul Qadir mah. Kuari Habib Lutfi ge teu kaharti. Isuk-isuk di Pekalongan, sore aya di Jakarta, isuk pagi atuh peutingna deui aya di Karawang, aya di Purwakarta, aya di ditu deui di Bali, naik deui aya di Medan, aya di eta kok kuat amat sih nyana. Walaupun naik kendaraan, naik kapal, naik mobil, nu nuturkeunana geus seseleh. Kok nyana kuat amat sih dibere kekuatan pada atupan lain nu eta. Awak manusia nu biasa mah sakumaha sih. Kekuatanana tetep aya naonan di nyana. Tuh, eta kan hese. Nah, ieu urang berhadapan jeung wali-wali mah kos kitu tuturkeun Habib Lutfi ngarokok teu eureun. Ngarokokna teu eureun. Di dieu ge aya nu teu eureun. Ngan aya Habib Lutfi meuli aya mah teu. Aduh, Masya Allah. Yo kan. Itu masuk kaharti emang kumaha gitu. Ulah neuleuh teu kahartina, nu kahartina bae. Nu kaharti da bae. Sebab diperhatikan ku orang ahli Allah loba nu teu kaharti. Barengan ge coba ahli Allah loba nu teu kaharti. Ketika nu teu kaharti sing hade ulah suuzon ka ahli Allah mah. Sebab naon nyana keur aya nu disumputkeun di jero hatena ma'rifatullah wa rasul. Marifat ka Allah na nu disumputkeun sebab lamun ada selalu kos kitu bae. Waduh, ujianna dilaletakan ku jelema. Jadi ketika aya nu teu percaya lain kiai tama lain wali nya nama bungaheun. Urang mah pan tama lain kiai tolol sia deuk sagede kumaha kiaina. Goblok pan lain kiai teu kadeuleuh ku sia. Masyaallah, ieu aing kiai ieu tolol. Urang mah ngaku jadi kiai teh. Wali mah ketika di lain-lain ki alhamdulillah teu kanyahoan berarti. Di lain wali alhamdulillah aing teu kanyahoan. Tah, ketika teu kanyahoan pangkat teh nuhun aya urang mah diorbitkeun. Diorbitkan kalau Anda mau ketemu dengan saya nih kartu saya. Waduh, Habib Rozak Al-Habsyi ahli ruhani boloon. Ahli ruhani. Udah tanda orang dek datang ke mana jadi tekan ruhani itu menang di gitu-gitu ruhani mah. Jangke ke kajahoan luhur jeung handap mah. Iya mah kartu nama make ahli ruhani segala. Berarti menurut tadina nyana edan gua dicager. Iya. Salah lain gitu hayuh bae jeung ahli ruhani mah engke ge kabawa urang ku ahli ruhani mah. Urang tatadina teu nyaho ka Allah jadi nyaho, tatadina teu sieun ka Allah jadi sieun, tatadina kurang cinta ka Allah jadi cinta. Eta dibawa ku ruhani seorang guru. Ya urang nuturkeun ka guruna mah moal bisa lantaran naon? Lantaran aya kahirupan di dunia luar. Anu urang mah neuleuh daharna nginumna sarena leuleumpangana di luar eta nya per detik zikir ka Gusti Allah nu make aturan eta nu hesena. Jadi urang mah deuleu teh zahirna bae. Nah, engke bae karasa dibawa ku kahirupan wali. Nu tatadina teu nyaho ka Allah jadi nyaho, tatadina teu sieun jadi sieun, tatadina teu cinta jadi cinta, nu tatadina henteu resep ibadah jadi resep eta teh kabawa ku dunia kawalian seseorang. Geus bae eta rasakeun ku urang lantaran urang mah ngudag pagaweanna mah hese. Nah, iyalah disebut mufrad alam jang pamuntayangan ka Gusti Allah nu sakumaha kamari urang nganyahokeun heula sifatna, nganyahokeun heula asmana. Kanyahoan sifat jeung asma bakal timbul afalna. Di mana geus kanyahoan asma, sifat jeung afal bakal timbul zat lantaran moal kaluar sifat tina zat hese diomongkeunana ngan pasti kaharti. Nu mantak disebut ge ilmu rasa, rasa kadeuleu, rasa kadenge, rasa dideuleu, rasa didenge, rasa dikajahokeun. Lamun geus timbul dibere rasa kos kitu geus moal salempang tah geus hirup kumaha geus nikmat nu aya. Ibadah teh ngeunaheun jasa.
mun ngadenge nu maca Quran lain nu dihartikeun makhrajna nu kadenge makhrajna suara lain tetapi dibalik eta aya kaindahan nu hese dicaritakeunana nu ngeunaheunana sabulu-bulu eta mah geus hese caritaanana nah disingkapkeun lah mun geus datang ka dinya ku Gusti Allah saeutik ketika neuleuh jelema kadang disingkapkeun trek ketika neuleuh masjid disingkapkeun trek henteu selalu ngan kadang-kadang ku Allah disingkapkeun inkisab ngaranna iyalah hasil mujahadah mun tayang ka Gusti Allah diberelah ku Allah kok dibere kos kitu seh lamun Kangjeng Rasul dibere kekuatan mukjizat lamun wali dibere kekuatan karomah naon supaya mantep keyakinanna ka Gusti Allah mun ulama dibere maunah supaya naon istiqomah ibadah ka Gusti Allah geus jada boga rasa ngeunah lamun geus boga rasa ngeunah per detik setiap saat selalu inget ka Gusti Allah lantaran ngeunaheun geus we neuleuh dunia teh sesemperan hanya variasi-variasi nu teu berarti bagi diri da hiji we Allah etalah nomor kahiji geus pangkat Kangjeng Nabi nu mantak dijuluki mufrad alam lantaran seluruh makom dinisbatkeun ka Kangjeng Nabi handap kabeh ge sebab Kangjeng Nabi mah diceluk ku Gusti Allah Rabb Kangjeng Nabi na Rabb anu manggilna Maha Masya Allah nu mantak moal aya tanding Kangjeng Nabi urang ngadeukeutan Kangjeng Nabi bakal deket jeung Allah fattabi'uni yuhibbukumullah Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Cintakeun ka kaula, Allah bakal cinta ka maneh. Ai hayang cinta ka Allah maca sholawat tirok bolon. Da kumaha cintaeunana Allah? Kunaon sia haju ka aing maca ka Allah tuh Rasul aing pan sia nyaho salat ti Rasul aing. Pan sia nyaho haji ti Rasul aing atuh ka Rasul aing bae sia mun tayang maksudna wasilahan. Lobakeun maca sholawat. Qul bejakeun in kuntum tuhibbunallah mun anjeun cinta ka Allah fattabi'uni yuhibbukumullah tuturkeun kaula engke ge bakal dipake ka cinta cintakeun ka Kangjeng Nabi lobakeun maca sholawat Allah bakal cinta wallahu a'lam